Ieu mah takeran teh kiloan, kiloannya heueuh anu nu di pasar anu beunangna teh. Takeran teh eta, takeran teh. Kiai ngaromong, wah tadi oge tah di dieu. Pan aya afdhalul dzikri tadi fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi geuning mimpin tawasul. Afdhalu dzikri afdhalu tingali bibirna, tingali ka panggung. Afdhalu meni monyong nyebut afdhalu na teh. Afdhalu dzikri ari pangutamana dzikir teh fa'lam kanya hakeun kumane annau sanya pangutamana dzikir teh la ilaha illallah. Buktikeun enak, hitung ku pacamat, hitung ku pakesrat, sa kabupaten Ciamis, sabara masjid, apakah setiap masjid geus ngageder tiap sholat la ilaha illallah? Dipada herang sabara masjid nu tiap bada sholat ngageder zikir la ilaha illallah, nu ku kiaina sok diomong-omong afdolu afdolu teh cingsok. Geus maghrib bungkul engge nyao, lolobana ngadu bako. Dadikirna saeutik ari ayat dibaca innal munafiqina yukhadi'una allaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna allaha illa qalila. Ciri jelema munafik teh di antarana wa la yadhkuruna allaha illa qalila, teh dikir aing saeutik ti magrib ti isya teh sakadeung tapi masih keneh aya waktu ngadu bako, berarti saeutik tah lamun jelema saeutik dikirna eta teh munafik. Ari bibir afdalu afdalu aya anu tiap pada salat ngageder dikir la ilaha illallah la ilaha illallah disaleungseurikeun digeugeukeun jiga nu gelo. Pertanyaan penting enak serius aing ngomong, nu gelo teh sia atawa nu dikir? Aya deui nu ngomong belah ditunga di Garut. Udah ngeganggu catarik-tarik ting mah ngeganggu ari zikir anu la ilaha illallah eta teh keur salat ngaganggu ngaganggu nu salat cenah ngomongna teh ari eta dikir dilakukeun sanggeus salat atau keur salat. Nah abet ngaganggu, jadi ditanya kuing nu ngaganggu, nu ngomong ngaganggu berarti si eta salatna telat. Dalamun berjamaah timimiti mah mah kaganggu pan bareng salatna ge. Ku salam bersi etama batur ges salam karek datang kama sigitna batur ges dikir mana karek gen nyakat matak maneh nanu kudu ecregna awal datang kama sigitna meh teka ganggu ken ayo nama kagok ngomongna dionang dihug teka jen ayo salam serius tak beat teh iya innal ladhina yubayya'unaka innama yubayya'una Allah teh ulah ngarana ngungkul beat tapi anggota na tadi bareng ditegasan kuing ayeuna ye bongan beat judulna ye ya dengekeun mesaroh nining titin dengekeun aya jelema dinu ngomong oh da tarik-tarik teh mah ngaganggu eta mah ngaganggu salat kaganggu kunu ngageder dikir lain kuring nu ngomong Quran innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum surat al-anfal. Sanya najama momen mah di mana disebut jenengan Allah teh ngageter hatena aya jelema la ilaha illallah puringka geter hatena eta mukmin ayeuna aya jelema ngadenge la ilaha illallah aya nu nyebut ngaganggu. Pertanyaan uing penting ayeuna tegas, sia teh jelema mukmin atawa kafir? Sugan di deung mun kumpul bunga tercari loba capa jujur alus mempeng loba bagaimana kumpul kabeh persis mama dia alus kudu ayah kabeh mereka denge ku kabeh wawah serius ya memang uing uing kerdikir la ilaha illallah ngekebuk heh eta sia dikir guda gida gue hulu teh tuh sian coplok sia sirah mamang kuring teh bemo sarua tuh tukang sugat sogot gitu cekuring, eh kuring diajak diadu mah biasa tileuleutik ge ke di pasantren pagawean diadu jeung sanisa jeung diskusi beuki ke di mahasiswa ditanyakeun si Jujun eueuh dosen anu teu kawiwirangan tadi kelas ditanyakeun setiap dosen pasti ditanya kuing pasti anu mentok nu teu kajawab sama si Jujun mah gawena tukang nanya
So, tingali aya dosen nanya, "Olododod ditanya, punten, punten, punten. Kitu apa gawean teh? Bawel uing. Leuwih ti awewe bibirna. Ayeuna kuring, ka pamangkuring. Mana sia eta budak gidog sira kedikit teh sian coplok. Kuring mah dibalikeunna gampang. Heh. Abdi mamang keur ngadua ka Allah hayang coplok sirah keur zikir. Jadi diwalikeun ngajawabna teh kitu uing mah. Hayang kieu abdi mah la ilaha ill cing cita sirah teh coplok. Eta mamang kuring lain cicing kadang ngagebug. Eta sia ngomong murtad sia teh kafir tah. Nah ambet mah kafir. La ilaha ill can sampurna kana la ilaha illallah. Nah kalimat thayyibah geus maneh geus pae kafir. Tah ieu ceng teh mang aing ngabanggakeun HP 13 pulsa teh ieu. Aing syariat teh make torekat teh nu kieu ieu. Apan la ilaha illallah mu diomongkeun mah mang kalimat nafi isbat ceuk uing kapun paman. Apan isbatna mah geus aya di jero. Memeh nyebut la ilaha ge ieu mah geus hirup. Geus aya Allahan di dieu mah. Memeh nyebut la ilaha illallah na jantung mah geus hirup. Begitu la ilaha illallah na beres uing ka kebon paduli teuing bibirna mah da geus banyak ka kebon kudu macul bari la ilaha illallah panu ieu anu hirupna mata penting aya talqin teh aya beat teh eta Nabi Adam dibeat moal mun teu ditalqin harita ku Allah moal ditarima tatobatna fatalaqo Adam ditalqin heula Nabi Muhammad teh dibeat heula begitu kercicing di gua Hira teh datang Jibril ikra Nabi ngajawab ma ana biqori ikra ma ana biqori ikra ma ana biqori pertanyaan jawab ai Nabi Muhammad bisa maca teu tah ieu teu balenerna teh lamun Nabi Muhammad bodo teu bisa maca umi dihartikanana bodo teu bisa maca teu bisa nulis punten sifat nu wajib di nabi anu opat coret hiji nabi boga sifat nu wajib opat hiji Siddiq hartina bener, dua tabligh hartina tukang menyampaikan kebenaran, tilu amanah hartina jujur, terpercaya, opat fatona hartina pinter, maknya jelema pinter teu bisa maca. Wajib deui hukumna teh tadi nabi teh. Maknya nabi teu bisa maca. Terus pajujun kan buktina teu bisa maca, lain teu bisa maca. Nabi bingungan sabab malaikat Jibril teu mawa kertas jeung tulisan. Untuk kita Muhammad baca bisa kan kira baca model protokol kakuring rek naik baca Pak Jujun nyawing nanya baca naon kan baca baca naon dari akang tuh bisa baca baca naon baca tuh bisa baca tapi baca naon lain temannya dosen tuh bisa baca lain tuh bisa baca bingung kudu baca naon nah, protokol ini tak baca berita mau tulisan mata geus tilu kali ikra ma'a nabi qori ikra ikra ditahan ikra bismi rabbika lain bi asma'i bismi baca dengan satu nama Tuhanmu hiji ngaranna ge teu kabeh teu Jabar Gopar Rohim Rohman teh bisi jadi si Rohman tukang maling kai nu hiji we bismi rabbika ditancepkeun ka mana nancepkeunna lain nabi kudu nurutan bibirna nyebut ikra lain nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin Quran geus turun malaikat Jibril mawa ieu Quran ala qalbika kana hate maneh Muhammad tah nabi teh ditalkin hatena diasupkeun ismu zatna supaya napal sumarambah kana baya ngahiji jeung daging jeung tulangna pait kulit pahang pait daging pahang tulang pait getihna pahang tulangna didinya sabab di jerona aya ismu zat napal dibawa ka mana bareng jeung Allah salilana tah kitu mata beres gerakan la ilaha illallah terus ngahulang lep cek nu bodo tuh capek teuing dikirna tapi terus nunutan belenggu gelai nunutan tawajuh teteh lep dijero ini teh ka sawah eta nu hirupna ini ka WC eta nu dikirna dari WC na teu meunang subhanallah berosot alhamdulillah kusia deui Allahu Akbar teu meunang di WC mah ngan kade
ku sabab teu meunang nyebut subhanallah diucapkeun na lisan, loba we nu ngarangkeun ustad dibelah ditu mah di dieu mah insyaallah moal aya di dieu mah palalin tersadres alahli amal. Dibelah ditu mah loba ustad ngomong, "Yo, di WC mah sia tong dikir." Pan geus salah teteh ngomong teh. Maunya di WC tong dikir, atuh di WC tong dikir mah berarti di WC tong ingat ka Allah, berarti kudu poho ka Allah. Kumaha lamun keur borosot teh keur ngising, borosot waduhna, hos kaluar nyawana, berarti paek keur poho ka Allah. Amin amin. Mata geraneangan urang pada herang dikir nu geus teu kahalangan ku WC. Dikir nu geus teu kahalangan ku pacul, dikir nu geus teu kahalangan ku udud. Masing keur udud kudu bisa dikir. Di mana? Tah eta mun HP mah kudu neangan pulsa, mun tong meuli HP wungkul. Ari ayeuna umat Islam parebut HP, paalus-alus HP. Ai pulsa teu garableg. Nu diperbutkeunna salat kan otak-otakan curuk jeung ngajanteng curuk. Musab banget jeung henteu. Nu kitu ku cetek-cetek amat sih. Allah mah mah nyatet otak-otakan akang moal. Lamun Allah nyatet otak-otakan dicatet kana ku Allah, alah leutik teuing Allah teu nyatet otak-otakan curuk jeung nu lain. Berarti kabeh jelema kudu curukan. Lamun Allah nyatet curuk otak-otakan jeung henteu, kabeh jelema wajib curukan. Kumaha nu buntung? Awas, perbute HP. Ceuk boga Nokia, mending Nokia HP mah. Nokia mah alus jeung tipe ieu mah tuh bisa dibuka. Ceuk anu boga Motorola, mending Motorola. Ceuk boga Ericsson, mending Ericsson. Heulah alus kabeh ge lah, alus HP-na lah, alus-alus ceuk teh. Cing ka dieu anu boga Motorola, ka dieu. Boga Ericsson, anu boga Samsung, anu boga Nokia ka dieu ngumpul. Ciek di inyeum kabeh rek nelpon. Ceuk boga Motorola, teu boga pulsa. Ceuk boga Samsung sarua uing tinggal 200. Lumayan 200 mah meusan. Cek nu ye komo ku nikmat nol pisan cek moga abdi oge sami keur nanahaon HP-na mahal teu gableg pulsa. Ari utek-utekan suruk jeung henteu dipaseakeun, usoli jeung kunut diparbutkeun, ari hate malaweung ka Allah keur salat, inget ka sawah, inget ka kebon. Diantep wae. Tah alus batak baeat geus ngahijikeun kabeh organisasi babarengan teu Persis teu Muhammadiyah. Syukur ayeuna naek saeutik, tingkatkeun gratangan pulsa ayeuna mah. Daku pulsa tepina nelpon teh lain ngelah HP-na dibaledogkeun. We rek nelpon pamajikan, "Mama, lain kitu." Jadi balik ka Allah mah lain ku utek-utekan curuk, lain ku teu utek-utekan. Lain ku make sayidina jeung teu sayidina lain eta, datang ka Allah mah waja abi qalbim munib, geura urus tah hate maneh supaya balik ka Allah. Boro-boro keur ulin kieu, boro-boro keur ngaji kieu, keur salat hate di kebon, di sawah, di tempat dagang, di kantor, eta geura urus. Kelemahan umat Islam teh eta nu tadi. Ngurangan takeran nu diurusna cetek, perkara leutik. Ai palbah nu gede anu ku Allah diancam, boro-boro salat di padaherang, salat hareupeun Ka'bah, lamun hatena maleuweung mah narakawel. Eta teh perkara gede garapeun, da beuteu digararap. Awas, ngaji seutik loba kiai era. Engke ngalagu Samson paneuri. Lagu raja paneuri, matak Mamang Uing ngahuleng. Heeh nya heeh. Ek dalil naon amang nu kaluar da mah bisa ngajawab eta mah sok kabeh ge bakal ngaku heeh tapi pan jujun syariat ge kudu bener alus syariat kudu bener sabab lamun torekat teu make syariat eta ge ditolak mikung ngaranna teu penting mah dikir ge ka Allah hate keun bae teh salat ge ah torekat gelo tamu ai salat teh kudu eucreug cangkangna kudu eucreug rukukna kudu bener cek ilmu fikih sujudna kudu eucreug cek ilmu fikih kudu kumaha eta salat nu bener timiti wudhuna timiti diukna timiti nangtungna timiti gerakanna kudu bener eta teh babacana kudu bener da jelema ge boga ceuli boga ceuli jelema ge babacaan imam teh kudu eucreug da jelema teh boga ceuli ceuli jelema teh hargaan ulah imam siratal ladina an'am talihim ghairil maghdubi alaihim walatolin nya pantas ting buringkak oge imam kitu mah tu makmum oge da ceulina ge awas coba mun ustad cecep nu imaman pan genah alhamdulillahi rabbil alamin sabab bismillahna dilaunkeun mun bismillah ditarikeun bismillahirrahmanirrahim paduli duana ge dalilan ieu jeung kudu rame sagala
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuluykeun nu ngimamanana ngeuna Ustaz Cecep mah da juara nasional. Waladiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha fatarna bihi naqa fawasaqna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa حصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Minimal kitu imam teh pada herang teh kudu teh sabab jelema boga ceuli syariat ge kudu ben ngan ulah cukup ku cangkangna eta eusina mata ku Imam Ghazali mah syariat teh make torekat mah ibarat parahu eueuh lautan di alus-alus teh di darat alus parahu sayah mah tina jati emas percuma cicing we deui urang ka dinyakeun tah ka panganarankeun burak-burak keneh eta bocor dibangga-banggakeun we di pada herang bawa atuh kana laut burak-burak geuning bocor. Jika nu tadi asa geus pangelmuna loba teh ai salat batur make qobliyah santrina ieu ajengan teh qobliyah pan bocor teh teh ajengan bocor teh teh kitu teh tah begitu bocor lain dicacak parahuna tamal nu bocorna teh karek kapangih ka dituna hakikat makrifat teh kitu diajar pan takrana geus areuweuh ayeuna mah eta teh leungit matak mamang uing dikitu kan cicing eta samana gudag gedog sira aya mangpatna aya atuh ceng teh non mangpatna keur ngagerakeun wae jero ceng mang dioyagkeun jerona tingali tukang dagang binih lauk mun leumpang teh ceng teh bari ngakeol teh geuning lauk teh lauk lauk lamun teu ngageol eureun heula dioyag-oyag buleungna tanyakeun ka tukang lauk kunaon eta berarti oyag-oyag ngabe hirup nu jerona. Da tukang lauk lamun balikna mah da jag-jag we. Lamun tukang lauk balikna jag-jag leumpangna beak ta laukna. Sok geus cobaan. Jadi ulah loba ngomong rada cobaan asakeun dikir cicing bari kieu ta. La ilaha illallah. Terus ada goyang. La ilaha illallah. La beda. Sok karasana nya beda. Kusawa kieu sok. Ayeuna mah urang balikeun deui takranana nyebut afdalu teh urang bari praktekeun atuh. Ulangan ukur bibir afdalu zikri adikirna ngukur bada maghrib jeung bada subuh sakedeung aya lohor asar beten galikir. Datang welini jeung banjir siga panganaran ting gorowo kaluar tsunami. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Eta mah dikir soak atuh sia teh. Ari datang bencana karek gogorowokan, ari keur aman kalau loba duit ngajedog wae pan Allah nya teu murka kitu Allah ka jelema kitu. Ari aya jelema nu ngageder dikir teu nyaho keur bencana teu nyaho keur aman digareuhgeukeun pan geus lalieur jelema ayeuna mah. Nu zina diantep, anu nikah dipergunjingkeun pan geus teu balener kalakuan kitu teh. Nu dikir dijejelek, aya nu poho ngajedog wae pan lieur jelema. Ampura minimal mun geus kieu teh eueuh deui nu sok bulal-belayal kana sok dizikir ayo mucang meceng kana ditu ngajedog si cilaka si laing bejaan terus teraskeun ke ngadongeng deui eta mangke urang ngaji deui ka dieu urang terangkeun kumaha cangkang jeung eusi tak pantes ku sabab ngan ukur cangkangna wungkul eueuh eusian tingali jelema ayeuna di SMS ku Allah mapan teu hudang. Jam 2 peuting di SMS ku Allah. Allah nge SMS da eueuh pulsaan HP-na atunya pekarerek we. Ku Allah di SMS teh, "Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Hudang tong hes wae. Seperti lima peting terakhir mana? Hudang! Dua peting lima peting, hudang! Sholat, tahajud di SMS ku Allah, nyata kata rima SMS lagi dan hatena wah Allahan
di SMS ku iblis karek teh hudang, di SMS ku Allah mapan kerek ya salakina pamajikan anak mitohana atur udah gesaki aki wuhuntuan di SMS ku iblis. Saksikanlah final Piala Champions antara Liverpool melawan AC Milan nanti malam langsung dari Athena Yunani di televisi kesayangan Anda RCTI pukul 2. Jangan lupa nantikan. Setengah 2 geus harudang narinyuh kopi molotot bari ngalada ngadah roti bakar. Tapi ka subuh eueuh nyebutkeun tunu da pulsana ngahiji jeung iblis atuh lain jeung Allah. Aing ngaji serius mah euy capek. Tara abi tara nuju tara kana kuut eta jadi teu nginum. Timbangan ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Hei nabi, sanyana kami geus kutus anjeun teh sebagai saksi ya. Jadi lamun hayang nimbang mana bener Al-Qur'an Rasul ya contohna. Tuturkan ari ayeuna pan geus ditimbangan Allah geus dikurangan, Rasulullah geus dijadikeun pedoman, aikeun anak urang Britney Spears, lain Rasul, Agnes Monica, Justin Timberlake, Ratu, Raja, Rampok. Heh, nah, jujur, tingali geuning ibu-ibu gepan, lain tadarus bapeuting teh pan balama ibu. Yasin, Waqiah, Maryam, Lukman, Yusuf pan ditalar kolot baheula mah. Ayeuna pan lain Intan. Tadarusna teh nu kadenge ti imah lain ngaji deui tadarus Qur'an. Saeba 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 bi eba belah ditu belah dieu pas nyanyi bisa kabeh nyanyi kabeh bila yang tertulis adalah yang terbaik kan ku jadikan kau yang terindah dalam hidupku namun takkan mudah meninggalkan jejak yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang ya cek aing oge. Eta teh lain budak ngora nini atuh Kang ngaina. Buntu loncer tinggal hiji teurina. Ampun Gusti. Kolot urang mah baheula ngakeul oge panyutuan pare pun biang. Allahumma fillah warhamna wa afi wa afi. Pun biang manutuan pare bari solawat pacaman. Pakesra. Ngakeul bari ngadoa geger nyeman kusuring sok dideketan pek teh kieu doana teh Rabbana angzilna mungzala mubarakah anta khairul munzilin ya Allah limpahkeun barokah kana sangon nu jadi akal ku abdi sing jadi sungsum sing jadi balung sing jadi tulang sing mencrang kana anak otak abdi nu keur sarakola ya Allah kitu pun biang mah geger nyeman jigana kolot ibu ge baheula karitu baheula ari aya pan lain geger nyeman ngadoa nyeri eta moal beunang diubaran kajen tu tumpuran bae ge teu panasaran meung pengora kene meung pengurang can batian pek keras serahkeun talak tilu sakalian teu butuh lalaki curaling isrek lehona kana sagu diakeul we tuluy budak tahar mah eta sang uduk heeh pukul leho ka akeul mending eta mah lagu kolot ieu mah nini nyeplok nok lagu ABG. Maafkan aku menduakan cintamu berat rasa hatiku tinggalkan dirinya dan demi waktu ai barang bentar tutung nokna nya pake serah bae lama abdi ka kamar mandi di kamar mandi bari heheotan da bapun bapa teh gegedor bae lama tuh jujun sia jika kapir sia teh mani heheotan juga hudi sia keher itu eling sia mani teh pun bapa ka punggur ayeuna pan lain ayeuna mah kolot ayeuna mah mun mani budak bari gegerowokan di kamar mani inungna pan di dapur lain nyarek nakolan katel kompak bapana oyak-oyakan di meja makan kan kitu
Gerowok budak di kamar mandi, jujurlah padaku. Bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku. Bila tak mungkin bersama, jauhi diriku. Lupakanlah aku. Wow, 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 wow. Hidungnya di dapur, ateng, ateng, konteng, ateng, konteng, ateng, konteng, konteng, konteng. Bapak nak. Aduh, ayo nama iblis yang setan geus ngahiji di gogobrog riweuh aing. Yuk ah, mudah-mudahan gak sababiyana bayat, aya bayat bersatu di dieu sadayana urang balikeun di takaran jeung timbangan Allah. Mudah-mudahan bencana nu geus aya dicabut anu teu acan tong jadi diturunkeun ku Allah. Alah, sia geus sajam setengah. Teruskan, teruskan. Kumaha Kang Kusnadi we lah. Ibu mah gratis iya. Telo. Walam yamna'u zakata amwalihim illa mana'ul qatra minas sama'i walaulal baha'imu lam yumtaru. Tepati-pati urang pada herang jujun nahan zakat tara dikaluarkeun komo sedekah infak manu sunatna nu pokok nu pardu zakat dihakan wae bagian batur diteureuy wae, maka Allah bakal nahan hujan tiluhur langit cacak-cacak lamun sasatoan cek Rasul maranehna moal dihujanan. Jadi lamun tadi bret hujan, alhamdulillah kenging rahmat. Tong wakale geng, introspeksi, na pantes bebeungeutan jika urang meunang kene rahmat ya Allah. Hak batura didahar kene. Sok aya di dinu beunghar, dipada herang aya nu beunghar aya. Seur seur seur. Aya nu tara zakat aya. Jelemana hadir teh ayeuna. Sina naek ka panggung urang, ampilingan ku aing di dieu. Pak Jojon, nah ini gitu ya, nah kerasnya mana parantah Allah hari zakatnya gak bersihan harta ibu, ku Allah tadi dengan harta mana tak titipan ti Allah, tak nitip ya tadi dengan harta mana tak titipan ti aing, yang pakir, yang miskin, yang dalapan asap tak iya tadi titipkan, tapi rak tina 1 juta dengan 2,5% mungkin tina 1 juta teman 25 ribu tenu batur lain umane bikin keluarkan helah bersihan lah harta mana teh tong akan barang batur mana ini mesti diharakan setelah keluarkan. Bener tuh nyaah nyaah tuh panti pangeran tapi teteh rizki teh lain umane kotor kene di dahar jadi kering atau kan jadi penyakit matak tinggalin benghar kopet maka ring nanti kapalang dan nu miskin matara ripu gering nu miskin mah romehen kutil bisul buduk paling gele hapur yang nyeri cangkeng cek nu benghar tara zakat ah jojon lagi gak ingat tara zakat benghar tara zakat tegering cager pak penyakit paling fisik kunggul sih rizki penyakit benghar ku benghar nak anak baradagong ay anak nu miskin tatangga saroleh anak tatangga mah bersih dibere parabna anak mana mah kotor tah duit batur harta batur dihakan kene. Oh Pak Jujun nu beunghar mah tatungeunahna barang dahar ceuk saha panen puluhan ton dahar di gram saeutik nu sababna kencing manis beunghar lebah manana boga doma 100 ekor ngadahar dagingna teu meunang kunaon Kang darah tinggi hay pangangonna panyawahna barang hakanaon we tara gering. Kudu mikir, alah jangan-jangan kita siksa ti Allah, mikir. Ah Jujun, lu beunghar mah atuh bisa-bisa ngareun cuman pamajikan hepek. Duh hulup petnyawa neangan duit bapak-bapak tepikeun ka salat di akhir-akhir demi membahagiakan anak dan istri. Meunang duit belikeun kana emas pikareun jeum sasiku sugan emas teh bisa nyiku. Bakat ku kahalangan ku emas pikasi kuna teh bisa dicikukeun. Make berlian api-api sasalesman punten nuju salesman duh punten. Puguh nemongkeun berlian. Make baju wol sombong tak ieu mah wol asli Australia wol legeg ai baju wol di jina tina bulu naon ai doma make baju wol unggal poe sombong teu aya doma sombong aya sugan dipada herang aya doma ajeng-ajengan wol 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 aya teu padahal saumur hirupna make wol teu sombong geletuk ka pamajikanana anu direnceman emas teh pae naon bapana pae pamajikan anu direnceman emas kawin deui jeung batur rana beunghar teh bet boro-boro aki-aki budak ngora ge daraekeun kana beunghar di Garut budak 22 tahun ditawaran ini 70 tahun pada beunghar naek nikah we harpanana teh hayang hartana sugana buru-buru paeh karek 2 poe nu paeh na budak ngorana barang diparisa ka puskesmas ceuk dokter ieu budak karacunan susu kadaluarsa ni disedot atuh nyaho Hasyim.
warisan, bukbek deh gelut perebut warisan. Terus ai harta nu ngabela bapa mana atuh? Menang seumur hirup dudu hulupet nyawa dudunya teh, eueuh nu ngabela jiacan pan rugi bapa teh betul kanya rugi teh. Anak mah boro-boro pamajikan, boro-boro di akhirat di dunia kene geus jadi musuh. Sok pamajikan di kalah kepae jiga nu heuh. Bapa tong ningalkeun abi. Bapa di Garut aya muni muter Kang tepi ka kuburan eta. Pamajikan teh ulah ningalkeun abi, abi milu. Pikeun urek ngubur hese ai uing jelema neut poksa. Sok atuh rek milu mah cek buru. Boro di kubur ku aing geus buru. Jempewe cerikna teh siga nu heuh. Ai geus tilu bu karek tilu bulan 11 poe karek lubar idah kawin. Gelo. Milu-milu jiga nu heuh. Di dunia wae geus ngamusuhan anak pamajikan teh, komo di akhirat lain teu meunang nyah ka anak pamajikan. Kudu imang nyeun kahadean teh atuh anak pamajikan urus da salah hiji bagian tina ibadah urus anak pamajikan. Tapi eta hak batur montong dihakan, dikeun. Ieu mah bakat ku kopet-kopetna atuh dagra. Aya di pesetopan di Ciamis anu ngamen, da eta ditutupan kaca mobil. Da teu menta ribuan tata nu ngamen teh 100 perak ge dibere bungaheun. Boating nu nyalametkeun maneh teh eta nu 100 perak nu dibikeun ka tukang ngamen nu teu nyaho timbangan teh berat ku eta bae salametna teh. Pan ka teh amal teh ditimang Jujun Junaedi ditimang amalna. Ngek berat ka katuhu. Berarti si Jujun loba ka hadeanna ka surga. Amin kitu. Kitu. Ngomong geus sajam satengah mega muni hese nyebut amin ge. Balikan deui ah meh kompak. Jujun Junaedi ditimang amalna, pek teh berat ka katuhu, berarti Jujun loba kahadeanna ka surga. Genah pan aing pek jam 12 kitu nanaon lah di aminan. Mang Dukduk ditimang, ngek berat ka kenca, berarti loba ka gorengan ka neraka. Kang Kusnadi ditimang. Saimang ternyata. Saimang, malikat bingung. Kamanakeun nih Pak Kusnadi ieu? Ka surga da imang ka neraka ku. Tiba-tiba malaikat keur bingung, ngek berat ka katuhu saeutik lap ka surga Pak Haji Kusnadi. Kenapa sababna Haji Kusnadi jadi berat ka katuhu? Eta mere amplop ka wing gede. Eta gitu. Jadi eta mah ah kumaha Kang Haji we lamun hayang saimang pek. Pake sra sarua kitu ditimang. Pake sra teh ditimang kitu kitu sarua kitu jeung Pak Kusnadi. Leih bener Kang saeutik eta namahan bensin. Tong dianggap ketang pakai serat, tong dianggap heureuy abdi mah. Jadi ku pakai serat, tong dianggap heur. Astagfirullahaladzim. Aduh, I'm sorry, just kidding, man. Jangan dianggap pakai pakai serat, jangan dianggap Jujun. Tadi hanya ngomong, hanya sekedar main-main. Jadi tolong oleh pakai pakai serat, jangan dianggap main. Eh, saruahnya nya tena naon pakai tang temerega itu pak tera panggil deh mah. Kak, didoakeun ku abdi sing balaleungar urang pada herang teh. Tapi beuki balaleungar teh ulah beuki kopet. Beuki beunghar bari beuki sok. Salat gitu. Beuki beunghar beuki sok. Saleh. Telo. Opat, gancangan ah. Wala naqdu ahdallahi wa ahda rasulih illa sulita alaihim aduwwu min ghairihim fayaqda ba'dha ma fi aidihim. Tepati-pati urang pada erang mutuskeun tali perjanjian jeung Allah jeung Rasul, maka Allah bakal ngutus satu golongan keur ngalemahkeun kekuatan urang. Jadi jangan pertanyaannya jangan salahkan itu, jangankan ini utusan Allah nih. Pertanyaan sekarang kan ada, kenapa umat Islam ini kan mayoritas tapi seperti minoritas? Kenapa bukan merumuskan malah dirumuskan? Kenapa bukan menentukan malah ditentukan? Kenapa bukan jadi subjek malah jadi objek? Dijawab kudu bieu. Da pantas Islamna Islam plang, Islam organisasi, Islam partai, Islam pagede-gede spanduk. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Iman dan takwa ditulis di spanduk. Mari kita tingkatkan iman dan takwa. Nyeun spanduk mah kadang-kadang teu salat.
Lafaz Allah ditulisna na sajadah Allah, na keramik Allah, na paimaran Allah, dina mimbar Allah, dina mukena Allah, dina dinding Allah, na luhur menara masjid Allah, tapi jelema nu nulisan Allah na hatena eueuh Allah. Nu tadi makana tungtungna nu tadi teh pagede-gede handphone paalus-alus plang teh. Mudah-mudahan di dieu henteu, amin. Mudah-mudahan saya akan bawa ini. Banyak ini kan saya bawa ceramah kemana-mana insyaallah. Bawa lihat di pada heran. Geus ngahiji umat Islam teh geus eueuh gontok-gontokan. Persis NU Muhammadiyah gabung kabeh dalam satu naungan. Ngaji cek Akang teh mah meh teu pasea ngajina geus sami sarua kabeh maca Quran alus. Puguh-puguh ibadahna geus dijamin maca Quran mah. Amin. Jadi kukuring ya punten nyamun dicacanak di dongeng-dongeng ka batur hampura we nya. Dekahadean mah pan penting di dongeng-dongeng ka batur satuju. Tapi engke ulah kieu engke bisi di dongeng-dongeng kuing moal penting ka mana-mana, kete datang ka dia ternyata di dia kenyataanna teu bener. Matak sanggeus ieu urang buktikeun yen ayana bayat, ayana persatuan ieu teh mengikis kabeh kagorengan anu ada pada herang babarengan. Amin. Engke mun aya nu ngalongok ti ditunu ngadenge universitas wing, ah ku guru ka pada herang, ke aya buktina di dia. Kampungna aman, kecamatanna aman, damai, syariat Islam berjalan dengan mulus. Lain syariat Islam bimakna negara, sabab nu disebut syariat Islam bimakna dalam sistem kehidupan dipraktekkeun dina kehidupan sapopoe. Kudu eta teh sabab cek Nabi dina hadisna nu terakhir tadi, wa man lam yahkum a'immatuhum bi kitabillahi illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Lamun urang pada erang teu wani nerapkeun hukum Allah dina kahirupan sapopoe, na semua sistem kehidupan, setiap nafas kehidupan, maka Allah akan menjadikan di antara kita bertengkar, ramai, goncang teuh amanah. Manyaho hukumna ti Allah bersatu teh ditatap Allah dengan rahmat, bahkan Allah negor ka jaman geus aya di tepi jurang kahinaan, buru ngahiji waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dicokot ku Allah, dijahit persatuan teh ngajahit perbedaan permusuhan. Tatap semua perbedaan dengan penuh kebajikan, kebijakan. Dalam hal yang sama mari kita bekerja bersama-sama, dalam hal yang berbeda mari kita sama-sama bekerja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh organisasi pasti nganjurkeun berjamaah, bener teu? NU nita berjamaah nita, Muhammadiyah sarua, Persi sarua, bring kabeh, berarti sarua kabeh. Datang ke masjid beda seutik, NU make usoli, Persi henteu. NU maka Sayyidina Persis henteu, NU utek-utekan ngajanteng Persis utek-utekan. Keun dalam hal yang berbeda mah mari kita sama-sama bekerja. Maneh gawe urang gawe, tong merhatikeun Curug Batur. Kurang salat lain merhatikeun hate nya hareup ka Allah, kadun merhatikeun Curug Batur. Saya teh salat detektif. Nah, eta insyaallah aman kita mah damai. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tetap kudu jadi laskar cinta kabeh. Contohan ku Nabi geuning keur papah di Ciduhan. Kuat, kecrot. Dilawan teh ku Nabi nu nyiduhan. Mun urang ge di Ciduhan kumaha? Mun urang teh di kadek mah. Nabi Muhammad mah ngadukur just smile. Tersenyum ngagelenyu imut, kieu imut teh tempo. Imut teh kieu tembebu. Kitu Nabi mah diusap easy going, the show must go on. Ini terus ke masjid. Subuh kadua eta ceuk nu bodo, ceuk nu bao, ceuk nu bohong mah eta reuhak di koek-koek di jam 8 ngadaguan subuh. Wak wak pek wak wak pek wak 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 pek wak wak pek wak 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 pek kentel. Cidu-cidu Arab teh atuh. Itu Nabi ngalangkung. Wah, leuwih loba batan kamari diusap papah deui. Subuh katilu Nabi ngalangkung, teh anu nyiduhan ditataroskeun Kang Haji ku Nabi. Ka mana langganan abdi nya? Langgananan Muhammad, langganan Cidu. Anu sing nyiduhan teh sumuhun nuju teu damang, masyaallah bade dilayat ah. Bada salat subuh Nabi nguriling milarian bumi nu sok nyiduhan teh aya di pada herang nu kitu eueuh. Aya mau balad 40 diduruk imahna. Begitu sumping Nabi ka katro ka bumi nu sok nyiduhan teh. Peace be upon you. Anybody home? Would you like to help me to open the door please? I'm coming. Signal di jero sa di luar. Abdi Muhammad, Muhammad sa. Besok di Ciduan aku sare rek naon ka dia ngajak kelut, aing lah kering daguan geus tageur, geus prejudice, geus suudzon. Sabab manehna tukang hianat. Teu pisan-pisan. Abdi tetos kangen kana Cidu salira di antos kita tadi. Subuh bade mampir beuteu aya wae, mampirna piping nguping-nguping saliran nuju teu damang, nuju teu damang, bade nyakeun panglayat abdi teh. Satengah teu percaya si kafir muka panto. Begitu muka panto ngaraga meneng ngahieu ngahem ngaraga kahuleng ngaraga meneng sabab jelema nu dihianatan datang panghulana ngalongok katangana sobat dalitna dulurna barayana cenah nu datang pan ngarumpuyuk asup Islam harita kitu.
gitu Nabi mah. Jadi Nabi mah bener cek Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Kabeh alam aman ku Nabi mah, alam jelema, alam lawan, alam kawan mah geus puguh sahabat, alam lawan aman ku Nabi mah. Alam jin aman, matak jin dibeat ku Nabi, matak di Mekah aya masjid jin. Sebab jin mah tadi beat ku Nabi di tempat eta, di dadegan masjid, darana masjid jin. Aye jelema ayeuna boro-boro tatangga, boro-boro batur tatangga we di paseaan. Batu mah tatangga meuli imah maneh nyeri huntu. Tatangga maju dagang maneh muriang. Batur nyeun gedong maneh pakan tarang teu kaharti ku si eta geus nyeun gedong deui. Batur beungharna sia nyeri tarang. Bahkan jelema ayeuna mah tunggu dirarut, catang di rum. Hak juri gue diganggu, hayo juri ditewakan karena botol pek ditipikeun. Ditutup pakai cap sudah aman dari hantu. Kalau Anda membutuhkan kami, carilah kami tim pemburu hantu. Pertanyaan uing, hantu nu ngaganggu maneh, maneh nu ngaganggu hantu. Daing mah tara ngaganggu hantu, tara ngaganggu jurig, tara diganggu jurig aing. Baheula babaturan kasurupan kabeh di sakola. Iwati uing teh kasurupan ku jurig teh. Sebab jurig ge mikir raja aing cai mah meureun. Gitu. Jadi kadenya, jadi urang mayu balik ngaji ti dieu makin bersatu daripada herang. Amin. Perbedaan yo kita pandang sebagai sebuah kekuatan untuk menjadikan Islam lebih dinamis daripada herang. Amin. Persatuan utamakan segala-galanya, sebab dengan persatuan semuanya terbangun dengan indah dan rapi, dan Allah mencintai orang yang bersatu. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Sesungguhnya Allah sangat mencintai orang-orang yang berjuang di jalan Allah saffa, dengan ramak dan merapatkan barisan, bukan aing-aingan pecengcolan. Resepkeun kana berjamaah Allah teh lap saffa ka'annahum bunyanu marsus, seperti bangunan anu saling menguatkan antara satu yang lainnya. Perbedaan pandang dengan cinta, tersenyumlah kepada setiap orang yang kita temui, insyaallah kemaslahatan bakal teraih di pada akhirat. Jadi laskar cinta, laskar cinta, sebarkanlah benih-benih cinta, musnahkanlah virus-virus benci, virus yang kan merusakkan jiwa dan busukkan hati. Laskar cinta, ajarkanlah ilmu tentang cinta, karena cinta adalah hakikat dan jalan yang terang bagi semua umat manusia. Ini nggak pulang lagu naon saya tak. Eta mah lagu ABG, mak judulna Laskar Cinta, nu ngalaguna Dewa. Pak Jujun di segala apal gaul men, so what gitu lah. Insyaallah, mudah-mudahan we wasilah ya pengawasan, mari kita kembali ke rumah dengan niat ikhlas, dengan hati yang tulus bersih legit kendaraan gede. Urang diajar di jelema anu menghadirkan persatuan, mengedepankan persatuan, membelakangkan perbedaan-perbedaan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, semoga kita semua ditatap oleh Allah dengan rahmatnya dan diakui sebagai umat Muhammad yang bersatu padu masuk surga bersama-sama. Jadi sugatnya kita bebarengan warga surga, abdi tiheula ibu paneuri teu nanaon, atuh meh adil dibalikeun ibu paneuri abdi tiheula teu nanaon, asa bareng meh intina mah bebarengan ka surga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tumpak sado kalau panjang kudana abrug-abrugan, mun pidato tong sopanjang-panjang beuteung abdina kaburu kukurubukan. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Khudz ma shofa wa da ma kadar wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.